Bisaan euy bapak teh. Hop, hey. Apal kesenian naon ieu? Kesenian bangreng. Hey. Tanah bergoyang-goyang. Naon? Awas ayah mama. Paduli jambo. Awas. Dipilih ketil. Parijen. Disidik kesidi. Ae. Ini mah sangat menggoda. Rahasia Aubet. Montong cara romel. Awas ayah mama. Paduli jambo. Pikirana sehat, ayah resep, ayah kita. Rahasia, rahasia. Tonton cara romel. Awas ayah mama, paduli tak bobok. Apa rawan lempang di jalan? Ini ya. Hai, ayah tuyul tukang nana. Aduh, mani herang, etana bergoyang goyang. Awas, ayah mama. Paduli, tak bogoh. Itilik ketilik apa alih di sini ke sini ae ini mah sangat menggoda rahasia ube montong cara romel awas ayah mama paduli dan bogo ayah mama paduli dan bobo. Hey. Oh neng yang kakak kurik ultramin aneng nolis nukelis materialistis arik benang adei benang adei anji aa subanu iya manya api kemen daripada melet awewe neangan gawe eta ani sakitnya inu manteng atuh akang oge keuyeung akang teh keuyeung cenah kudu kana cipel tapi nya inu temun tenu aya ukur kajengkel kang tugena lahir ajeng batin baik ngaluhuran pangeran pun ceuk menangkeun ka akang sangsara nu bakal datang nu bakal datang yeah. Terus doyak.
nolis nunggulis pake alis hari pecah deni menang deni iya suka nung iya manya tapi temenang bukolot pedang hilang sang nah hilang teh hari kupang melet daripada meret awewe menike neangan gawe neangan gawe atuh nia aku akan memantau aku akan oke kaya akan kaya jenah kudukanu cintela tapi nyainu temon telu aya ukur kajengkel arusti dugena lahir ajeng batin lain kaluhuran pangeran muncul menang dekakan sangsara nu bakal datang nu bakal thank you.
Bliwang sun Thank you.
pakar salayan tuker pahe jang dibakal sakulune tepung rempu jajantung rejeki jantung namanmu jasa orang melit asih ngariri oyak nadahan musikin lema panangan cepat lempang jajan tuh.